geus terus kana kasundaan. Komo lamun hidup geus ngarasa hina nemongkeun jati diri Sunda. Padahal hidup kabeh boga ajen jati diri Sunda. Anu ahung adiluhung. Tapi cing inget, anu reus jeung pageuh kana ajen Sunda bakal tetep mulia. Jeung cing inget, anu poho kana ajen Sunda bakal rusak binasa. Ngaing bakal datang jeung budak Angon pikeun ngabela sia urang Sunda.